bacaan dan Bismillahirrahmanirrahim. Muhimmatun ari eta hiji kapentingan. Walau kola jeung lamun ngucap saha amiyun jelma bodoh atau itu mikeun kuring talaki henteu kuto tapi kuta talaki kana tolak kuring pulanatin nyatana pulana bitai maketa ao tolak kaha atawa nolak pulana bil kapi make kap henteu kukop ao dala koha atawa lapad dala koha bidali pakai dal tona diganti ku dal wakoa tumiba bihi kukola naon atolaku tolak malahan wakana bukti eta kola kaol eta sorihan soreh pihak ihi dina hakna ami ilam yutawi lamun tuturut ka ami naon lisanuhu lisana ami ila ala hadzal labdil mubaddali kecuali netepan kana ieu lapad anu ditukeurkeun au kana tabukti ami eta mimman ti kelompok jelma lugotuhu ari lugotna man eta kadzalika nya kitu saperti atau itu talaki sama saperti perkara soroha ngajelaskeun bi kana ma sal Jalalul Bulkini Syekh Jalalul Bulkini malahan wa tamadahu tatagenan kana ma soroha sajamun mutaakhirun ulama loba nu palandeuri lamun jelma ami jelma bodoh ngucapkeun kieu itu talaki pulana mikeun kuring kana talak kuring kani anuk pamajikanana kuduna tolaki ieu mah keta talaki atawa itu tolakaha kuduna kukop ieu kukap atanapi itu dalakoha kuduna kuto digentikeun ku naon dal eta teh lamun ngucapkeun kitu si ami waqo abihi tolak jadi talakna malahan teu kagok wakana sorihan talakna teh termasuk talak soreh sanajan teu diniatan talak jadi tapi pihak ieu khusus di hak manehna si ami ngan jadi sote talak ilam yutawi lisanu keukeuh eta lisana teh teu bisa dibebener kitu we da meureun letahna geus kitu atau itu talaki pulana atau itu tolakaha atau itu dalakoha atawa non ilam yutawi lisanu teu daekeun turut we lisana teh anggar kadinya keneh ila ala hadal labdil mubaddal kecuali netepan kana lapad nu ditukar-tukar tadi hurufna to jadi ta kop jadi kap to jadi dal teu bisa we lian eta
atawa memang eta jelema teh aokan nami man lugatu kadalik. Karena di Jakarta kan rata-rata tuh bisa muni kendal ya. Muhammad. Orang Jakarta letahna gitu. Terus sadayana. Jadi geus malakat nawe kitu. Letahna nanti. Eta teh termasuk talak sore. Sapertos nu dijelaskeun ku Imam Jalaluddin Bulkini malihan dipake tatagenan ku jamun mutakhirun. Kitu pisan. Tapi pihak ieu jadi sote pikeun hak si ami. Bodoh. Wa abta masihan fatwa bihi kana ma sorohahu sajamun ulama loba min masyayikhina di pirang-pirang guru kita. Palihan dipatwakeun ku jamun min masyayina memang kitu pisan. Wa illa lamun teu illam yutawi hulisanu bahwa ari kola nu tadi kaul ami eta kinayatun kinayah li anna dalikal ibdal karena sana itu nukerkeun lau ka ami eta aslun jadi asal fil lughati dina bahasa. Kumaha lamun eta malah dalamun di papatahan mah bisaeun sabenerna mah. Letahna teh bakal turut tak jadi tok teh. Kap jadi kop teh. Dal jadi tok bisaeun. Tah eta mah termasuk kinayah. Lamun ngucapkeun kitu teh si ami nah. Kandung harti lamun dina hate diniatan talak jadi lamun dina hate na teu niat talak henteu jadi. Jadi lamun letahna bisa turut di bebener eta termasuk naon kinayah talak. Sebab eta nukeurkeun pikeun si ami aya asal dina bahasa. Wa yaqau sareng tumiba tolak bikinayatin make bahasa kinayah. Wa hiya kinayah eta mah ucapan ya tamilu nu pantes ma atolako kana tolak wa goirahu jeung lian tolak. Ingkanat lamun bukti kinayah eta ma'aniatin serta niat liqoit tolaki karena tumiba tolak muktarinatin anu ngabarengan eta niat liqoit tolaki pikeun nibakeun tolak muktarinatin nu ngabarengan di awaliha kana awalna kinayah aya kinayah tegasna kinayah. Oge tolak bisa jadi ku bahasa kinayah. Naon ari kinayah? Hiji lapad nu pantes pikeun tolak, pantes pikeun lian talak. Eta disebutna lapad kinayah. Ngan eta jadina tolak liqoi tolak pikeun nibakeun tolak ku kinayah ingkanat maniat. Muktarinatin bi awaliha. Ti mimiti ngucapkeun eta tolak kinayah geus dibarengan ku niat nalak. Ulah di tengah-tengah ulah di tungtungna. Ti mimiti ngucapkeun kinayah tolak geus dina hate geus dikarentekeun niat naon nalak. Wa ta'biri ari bahasa kuring bimuktarinatin bi awaliha tadi eta wari ta'biri eta mah perkara rojaun nu ngunggulkeun kana emak saha kasiruna pirang-pirang ulama loba. Bahasa kuring cek musonif tadi bahasa muktarinatin bi awaliha eta teh sabenerna bahasa nu diunggulkeun ku kasirun. Bang cek kasirun ge kitu. Kudu niatna teh ti mimiti ngucapkeun kinayah talak. Malahan wa tamadahu tatagenan kana ma rojahu Sal Asnawi Imam Asnawi wa Syaihu Zakaria jeung Syekh Zakaria tab'an barina turut li jam'in muhaqqiqin ka ulama loba anu ahli tahqiq. Eta bahasa muktarinatin bi awaliha hiji diunggulkeun ku kasirun
Kadua dipake tatagenan ku Imam Asnawi jeung Syekh Sakaria aranjeunna turut ka Jam'in Muhaqqiqin. Ngan warojaha ngunggul ke Nawawi di asli Raudhah dina matan Raudhah al-iktifa kana ngalap cukup bil muqaranati kana ngabarengkeun niat liba dilabdi kana sebagian ucapan walau li akhirih sanajan dina tungtungna lapan. Tapi nu diunggulkeun ku Imam Nawawi dina matan Raudhah niat mah teu kudu mimiti ngucapkeun kinayah tolak rek di tengahna sanajan dina tungtungna ngucapkeun kinayah tolak na tungtungna karena tegah teh niat talak tetap jadi cek saeta cek Imam Nawawi dina matan Raudhah. Jadi cek Nawawi mah teu kudu ti awal ngucapkeun kinayah tolak niat mah sanajan di tengah keur ngucapkeun atawa geus ditungtung ngucapkeun kinayah tolak asal ngarentek dina hate niat talak jadi. Kumaha kitu contoh kinayah tolak. Wahia ari kinayah tolak kinayah eta ka anti alayya haramun. Anti ari anjeun nyai alayya ka kuring eta haramun haram. Anti alayya haramun. Eueuh kecap siroh, eueuh kecap tolak, eueuh kecap piroh nya. Anti alayya haramun. Eta teh pantes kana nalak. Haram diwati. Pantes kana lain nalak, haram dagingna bisa kitu nya. Matak lamun dina hate diniatan nalak jadi, teu diniatan teu jadi talak. Ao haram tuki. Talapan haram tuki ngaharamkeun kuring ka anjeun. Talapan kinayah talak eta. Bisa haram tuh kita diharamkan di jimana, bisa haram tuh kita diharamkan dagingna, bisa jadi. Matak didinya lamun ngucapkeun haram tuh ka pamajikan kinayah. Dina hate niat talak jadi talak, dina hate teu niat talak teu jadi talak. Atawa ao halalullah alayya haramun. Halalullah ari nu dihalalkeun ku Allah alayya ka kuring eta haramun haram. Eta kinayah talak. Lamun diniatan talak jadi tah talak, teu diniatan talak teu jadi. Halalullah alayya haramun. Dihareupeun pamajikan. Walau ta'arufuhu. Sanajan ngabiasakeun ieu nashu kana halalullah tolakon kana tolak. Sanajan kebiasaan nalak teh ku bahasa eta tetep kinayah. Dari nu disebut sore mah dina lapad anu tilu atau anu dimustaq dina lapad anu tilu. Sakumaha nu dijelaskeun na Quran. Tolak siroh pirok tah mun tinu eta mah jelas sore eta. Lian ti eta mah kaasupkeun kinayah sanajan geus biasa ta'arufuhu. Geus dibiasakeun ku jelema-jelema di eta daerah ngucapkeun talak teh lapad eta tetep kinayah eta. Hilapan barina beda li Rafi'i ka Imam Rafi'i ceuk Imam Rafi'i lamun biasa urang dinya ngucapkeun talak ku kecap halalullah alayya haramun mah jelas eta termasuk sore ceuk Imam Rafi'i mah teu perlu niat. Lamun biasa di daerah dinya kitu. Walau nawa lamun nganiatan jaos tahrima ainiha tahrima ainiha kana haram awakna jaojah nahwi parjiha atawa saupamana parji na mar'ah awatiha atawati na mar'ah lam tahrum mangka teu haram jaojah ngan wa alai wajib ka jaoj naon mislu kifarati yaminin sapertos kifarat sumpah wa illam yato sanajan teu ngawati itu jaos.
kumaha lamun ngucapkeun halalullah alaya haramun, si lalakina niatna teh haram awakna, haram parjina, haram ngawatina. Eta teh sabenerna lam tarum teu haram eta pamajikan ngan wayahna salakina kudu mayar kiparat sumpah. Kumaha kiparat sumpah? Pertama ngamerdekakeun abid. Wa ilam yato, sok sanajan teu ngawati tetep kudu mayar kiparat sumpah. Lamun diniatan haram awakna, diniatan haram parjina, diniatan haram ngawatina, eta teu jadi haram kan kudu make kiparat sumpah sanajan teu diwati. Walau kola lamun ngucap jelma, hadzal saubu ari ieu baju, awit toamu atawa dahareun eta haramun haram alaya ka kuring. Eta mah palagun laga lah. La saya teu wajib naon-naon eta pihi dina itu kola. Lalaki ngucapkeun kieu hadat saubu haramun, hadat toamu haramun eta mah lagun teu diitung naon-naon. Wa anti khaliyah ay minaz zauji. Anti ari anjeun eta khaliyatun anu kosong ay minaz zauji ti salaki. Fa'ilatun wajan fa'ilatun di mana fa'ilatun kalawan mana fa'ilatun au bariatun atau lubar minhu ti caos wa bainun jeung anu pisah ay mufarikotun tegas anu pisah. Wa ka anti hurrah, anti ari anjeun eta hurratun merdeka. Wa mutallaqatun, anti mutallaqatun, mutallaqatun yang teu mutallaqatun tong ditajidan. Anti ari anjeun eta mutallaqatun nu diuculkeun, kita pipilami teu ditajidan lam. Au atlak tuki, nguculkeun kuring ka anjeun. Wa anti ari anjeun eta kaumi saperti indung kuring. Au binti ata anak kuring, au uti ata dulur kuring. Wa kaya binti, ya binti ya anak kuring. Limumkinati kauniha karena mungkin kabuktian mar'ah eta binta anak nasi rajul. Ihtimali sini ku pantesna umur. Wa ingkanat sanajan bukti mar'ah eta maklumatan nasab dikanyahokeun turunanna. Wa ka'a tak tuki ngamerdekakeun kuring ka anjeun. Tarok tuki ninggalkeun kuring ka anjeun. Koto tumegatkeun kuring nikah haki kana nikah anjeun. Wa azal tuki ngaleungitkeun kuring ka anjeun. Wa ahlal tuki ngahalalkeun kuring ka anjeun lil azwaj ka pirang-pirang salaki. Wa asrok tuki ngarejeungkeun kuring ka anjeun ma pulana serta nengna. Wakot tulikot nyata geus ditolak pulana minhu ti jaos. Au min gori minhu ti jelma, au min gori atalian jelma. Wa kata jawwaji kawin anjeun. Ali ani cenah kuring eta tolak tuki geus nolak kuring ka anjeun. Wa anti halalun li ghairi, anti ari anjeun eta halalun halal li ghairi kalian kuring. Bila pikoli berbeda jeung ucapan rajul liwali kawali jauhija ngawinkeun anjeun ka mar'ah. Painau sanyana qauli eta sorihun soreh nuntut. Kadua contoh lapad kinayah tolak. Anti khaliyatun, anti neng kapamajikan dari anjeun teh kosong tina suami. Tegas teh anjeun teh lagas itu. Padahal salakina eta nu ngomongna. Lamun dina teh niat talak jadi
nya pipik ka pamajikan teh anti kholiyah neng anjeun teh lagas lamun dina teh emang pipik niat talak jadi lamun teu niat talak teu jadi kholiyah failah di mana failah atanapi anti bari atun minhu anjeun nyai lubar ti pamajikan ti salaki cek salakina teh kitu anjeun nyai lubar ti salaki nah eta lamun niat talak kena aja jadi talak atanapi anti bainun anjeun teh pisah mun niat talak jadi talak anti hurrah anjeun teh merdeka lamun niat talak jadi lamun teu niat talak teu jadi anti mutolakotun teu mutolakotun lamun mutolakotun mah jelas katalak eta ieu mah mutolakotun artina dilepas anjeun dilepaskeun tong ditasidan nya otak bahasa Arab mah beda tasid dua tasid beda arti lamun mutolakotun ditalak lamun mutolakotun mah dilepas diuculkeun atanapi atlak tuki nguculkeun kuring ka anjeun lamun dina hate niat talak jadi talak wa anti ka ummi mun niat talak jadi talak anti ka binti anjeun seperti anak awe kuring anti ka uhti anjeun seperti dulur awe kuring atanapi kanu jadi pamajikan ya binti wahai anakku bari kongang eta jadi anakna sabab selisih umurna bedana ge lumayan salakina 60 tahun ari pamajikanna 15 tahun bisa kan jadi anakna ya binti lamun niat talak jadi talak lamun teu niat talak teu jadi talak sok sanajan memang dikanyaokeun nasabna da eta mah lain anakna sanajan kitu atanapi tak tuki ngamerdekakeun kuring ka anjeun eta lapan kinaya tolak tarok tuki ninggalkeun kuring ka anjeun koto tu nikahki megatkeun kuring kana nikah anjeun tanapi azal tuki ngaleungitkeun kuring ka anjeun ahlal tuki lil azwaj kuring ngahalalkeun anjeun ka pirang-pirang salaki jeung kawin lima halal sakuring lamun dina hate niat talak jadi wa asrok tuki maafulana kontuli kot minhu wa min goiri tanapi aranda di dinya ayo we cemburu tah pamajikan teh cek urang teh ka pamajikan kuring ngarejeungkeun anjeun jeung si anu geus ditalak ku manehna atawa geus ditalak ku salaki batur jadi gak karanda geus ente direjeungkeun teh jeung si anu lamun dina hate niat talak jadi talak lamun dina hate teu niat talak teu jadi talak atanapi wa kata jauh waji kawin anjeun jeung kawin mah sabab kuring geus nolak ka anjeun bahasana kitu mun ngabahasakeun tajawuj waji geura kawin neng anjeun ka batur berarti kaya-kaya li ani tolak tuki atanapi anti halalun li goiri anjeun halal ka batur lamun dina hate niat talak jadi perbeda jeung ucapan siji suami kanu jadi wali jauwijha ka walina ka bapak pamajikan bapak kawinkeun tah anak teh anu jadi pamajikan kuring kawinkeun tah berarti eta mah talak sore lain talak kinayah talak naon sore sanajan teu diniatan sabab hakikatna geus ngaku eta lain pamajikanna ada di tita dikawinkeun ka batur ku saha ku salakina atanapi kahudi tolak koki kudi nyokot anjeun nyai tolak koki kana nolak anjeun eta kinayah wala hajatali piki lah hajata teu pangabutuh tetep di luhur kalimatnya wa tadi gawe indah anjeun liani cenah kuring eta tolak tuh geus nolak kuring ka anjeun ka pamajikan geura nyieun idah berarti hakikatna kuring geus nolak anjeun atanapi wawadai ini geura amitan anjeun ka uing minal wida ti mustaq tina lapan wida liani cenah kuring eta tolak tuh geus nolak kuring ka anjeun da ini geura amitan neng ka uing hakikatna mah kuring geus nolak lamun diniatan talak jadi lamun teu diniatan talak teu jadi seueur lah kinayah talak wakahudi nyokot anjeun tolak koki kana tolak anjeun
kudi tolak koki kinayah. Wala hajata li piki. Lah hajata teu ya pangabut tetep lika kuring piki di anjeun. Geus butuh mah. Aelian nih sana kuring eta tolak tuki geus nolak kuring ka anjeun. Kinayah. Walasti jauh jati. Lasti lain anjeun eta jauh jati pamajikan euy. Eta ka pamajikan nyebut kitu. Lamun dina teh niat talak jadi ilam yako lamun tetumi balas di jauh jati pijawab dakwan dina jawab pengakuan wa ila lamun teu ilam yako fa ikrarun mangka ikrar. Kang ari abdi teh lain pamajikan anjeun. Tah lamun ditanya kitu cek lalakina lasti jauh jati eta mah ikrar talak lain kinayah talak. Tapi lamun teu dipenta pertanyaan langsung we salakina ngucap kieu lasti jauh jati eta termasuk kinayah tolak. Niat dina hate talak jadi teu diniatan teu jadi. Waka zahaba geus leungit naon tolak kuki tolak anjeun. Leungit euy tolak anjeun berarti nganggap lain pamajikan. Lamun dina hate niat talak jadi aos sakoto tolak kuki sakoto gugur naon tolak kuki in paalti lamun migawe anjeun kada kanaan gugur talak anjeun lamun anjeun migawe naon bae misalna migawe asup ka imah jaid waka tolak koki wahidun sabab ieu masdarnya tolak kuki ari tolak anjeun eta wahidun hiji wasintani dua pain kosoda lamun ngamaksud jaos di kutolak kuki wahidun al iqoa kana dibakeun tolak waqoa tu tolak wa ila lamun teu in kosoda pala mangka teu waqoa berarti jelas eta termasuk kinayah sanajan dimustaq tina lapan tolak tapi masdarna kinayah tolak kuki wahidun tilak kuki wahidun masdarna tilaknya tilak kuki wahidun tilak kuki sintani lamun ngamaksud nibakeun tolak jadi tolak lamun teu ngamaksud pala teu jadi tolak sanajan dimustaq tina tolak da eta masdarna. Waka laki tolak laki eta pikeun anjeun at-tolak ari tolak. Tol kotun eta hiji tolak. Eta termasuk kinayah laki tolakun. Laki tol kotun. Wakada eta nya kitu deui sapertos. Wakada nya kitu di kinayah salamun alaiki. Salamun ari kasalametan eta alaiki ka anjeun. Ta kinayah tolak cenah eta. Lamun diniatan jadi alama netepan kana perkara kolau ngadaukeun kana mas sae musola. Jadi musola mah kitu. Ucapkeun salamun alaiki oge cenah. Lamun diniatan talak jadi eta termasuk kinayah talak. Wana kolau nukil kana makolau saseuna gurang semu hajar bisaril minha dina sarah kita minha. La minha lain termasuk kinayah katola kuki aibun aonaksun la tolak kuki ari tolak anjeun eta aibun cacad lain kinayah eta tolak kuki ari tolak anjeun eta naksun kurang lain termasuk kinayah komo sore teu naon-naon eta wala teu kaasupkeun kinayah kultu kalimat taki akto itu kalimat taki kultu ngucap kuring kalimat taki kana kalimat anjeun akto itu maparin kuring hukmaki kana hukum anjeun eta lain kinayah palaya komu tetumiba bihi ku kecap tolak kuki aibun aonaksun kultu naon at-tolaku tolak wa inna wa sanajan nganiatan biha ku ieu tolak kuki aibun sal mutalapin nu ngucap at-tolako kana tolak sanajan dina hatena niat talak lain naon margina li anna sananu kabeh tolak kuki aibun jeung satuluina eta laesat lain ieu nu kabeh eta minal kinayah tina kinayah tolak allati anu tahtamilu pantes lati atolako kana tolak bila ta'asupin kalawan teu aya kasulitan sabab tikawit kecap tolak kuki aibun
tolaku kinaksun kultu kalimataki atau itu hukmaki eta teh lain termasuk lapad kinayah tolak sabab eta lapad teu pantes pikeun nolak bila ta'assub teu aya kasulitan wala atharo teu napakan listiaria karena masyhurna nu kabeh sanajan masyhur lain eta pitolak dina tolak pibadil kutori dina sawareh pajajahan sanajan eta 88 nu nembe nu 4 kalimah masyhur di setiap di sebagian pajajahan mah tapi kentalak lain lah terjadi kama seperti perkara abta masihan fatwa bikana ma sajamun ulama loba min muhaqiqi masai usrina ti ahli tahqiq guru-guru zaman kita dipatwakeun ku jamun min muhaqiqi masai usrina oge lain eta mah lain lapan kinayah aja walau natoko lamun ngucap jawaz bilabdin ku ucapan min hadil alfadil mulgoti tina ieu pirang-pirang lapad anu dilagakeun inda irodatil pirok nalika ngamaksud pirak kola ngucap lau kajawaz sal akhor anu sejen mustabiron bari menta beja atolak tak nagis nolak anjeun jawajataka ka pamajikan anjeun kola ngucap jawaz naam nya donan bari nanyangka wuku atolak kana tumibana tolak bilabdil awal ku ucapan nu kahiji lam yako tetep tetumi batolak tuh eta lapan nu mulgo nu opat teh nya timimiti mana tolaku ki aibun tolaku ki naksun kultu kalimataki itu hukmaki tah hiji jelma ngucap ku lapad anu eta salah siji lapad nu eta padahal teu jadi talak termasuk lapad mulgoh lapad lain talak sore lain talak kinayah jadi lain naon-naon dina nalika eta suami rek mirak nu jadi pamajikan ngucapkeun ku salah saji lapad nu opat geus we cek perasaana geus jadi we talaknya tuluy we ditanya ku batur geuning anjeun sorangan wae nah geus ditalak pamajikan cek eta jelema nu ngucapkeun salah saji ucapan nu opat nya bari nyangka geus tumiba tolak ku ucapan-ucapan anu diucapkeun ku manehna padahal termasuk lapad naon mulgo ta eta teh tetep lam yako teu jadi naonna kama saperti perkara abta masihan fatwa bikana ma sasehuna gurang saya muajar wasuila ditarosan sal bulkini imam bulkini amma tina perkara laukola lamun ngucap jaos laha ka jaujah anti alaya haromun anti ari anjeun alaya ka kuring eta haromun haram wadonna nyang ka jaos anas jaujah eta tolakot tolak jaujah bihi ku kecap anti alaya haromun nyangkana salasan kalawan tolak tilu kola ngucap jaos laha ka jaujah anti ari anjeun eta tolikun geus katalak salasan kalawan tolak tilu donan barina nyangka wuku asalasi kana tumiba tolak tilu bil ibaratil ura ku bahasa nu kahiji pa aja bangajabul kini bianos kalakuan eta layakau tutumi balik ka jaos naon tolakun tolak bima ku perkara akhbaro nu ngabejakeun jaos bikuma sanian dina kadua kalina ala donil mankuri netepan kana sangkaan nu dicaritakeun intaha parantos rengse kaul bulkini imam bulkini aya nu naros punten mama abdi tumaros lamun seorang suami ngucapkeun ka pamajikan anti alaya haromun ari anjeun ka kuring teh eta haram eta termasuk tolak naon kinayahnya bari manehna boga sangkaan pamajikanna teh geus katalak tilu ku kecap kitu geus katalak tilu boga sangkaan ku anti alaya haromun teh katalak tilu tuluy lalakina ngucap ka pamajikanana anti tolikun salasan anjeun teh neng ulah deukeut ka da geus katalak tilu ku ucapan nu ti heula bari nyangka tumiba tolak tilu ku bahasa nu ti heula anti alaya haromun kumaha mama eta talak tilu jadi henteu
Imam Bulkini ngajawab la yaqau alaihi tolakun bima akhbaro bisanian ala dzonil madhur. Teu tumiba tolak sakumanu dibejakeun ku suami nu kadua kalina tegasna geus nyebutkeun talak tilu ku nyangka nu ti heula. Tegasna sangkaan ku anti alaya harumun teh disangka geus talak tilu. Akhirna ucapan kadua anti tolikun salasan teu jadi. Malahan lamun teu diniatan tolak mah ku anti alaya harumun ge teu kaasupkeun naon? Talak. Lamun diniatan talak jadina talak hiji. Da nyebut geus katalak tilu teh boga sangkaan yen ku anti alaya harumun teh geus talak naon? Tilu teu dihitung eta. Intaha waya juju unang liman ka jelema dona nu nyangka man sidqohu kana benerna jaos naon aya sada nyaksikeun man alika jaos. Malahan menang pikeun jelema anjeunna jadi saksi. Lamun ngayakinkeun dina hate yen suamina ucapanna bener gitu. Sok manehna jadi saksi tampil. Parun wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Naon kancana? Babu mayakulu. Babu ma ari ieu bab buat mertelakeun perkara yaqulu nu ngucap jelma ida dakhala di mana asup jelma asuko ka pasar. Rawaina ngariwayatkeun Nabi fi kitab Tirmidzi wa ghairi li Tirmidzi an Umar bin Khattab radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasul man sabai jelma dakhala nu asup man asuko ka pasar. Faqala ngucap man la ilallah wa dahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa yumit wa huwa hayyul la yamut bi yadil khair wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kata bakal nuliskeun sallallahu ka man alfa alfi hasanah kana 1 juta kaalusan. Wa ma ngalebur Allah anu timan alfa alfi sayah kana 1 juta kagorengan. Wa rafa ngangkatkeun Allah lau ka man alfa alfi darajat kana 1 juta derajat. Raukana hadis Salakim wa Abu Abdillah fil Mustadrak dina kitab Mustadrak ala sahihain tepan kana sahih 2 min turukin katsiratin tina pirang-pirang perjalanan loba. Wazada nambahan ieu Abu Abdillah fi dina hadis piba dituruki dina sawareh perjalanan hadis. Kieu wabana bakal ngabangun Allah lau pikeun man baetan kana hiji imah fil jannah dina surga. Wapi eta hadis mina ziyadah tina panambah. Qala ngadau Sarawi pakod mata nyata maut sakorosan. Pada itu datang kuring Kutaibah bin Muslim. Pakul tu ngucap kuring. Ata itu kak datang kuring ka anjeun biadiatin mawa hadiah. Padas tuhu nyarioskeun abdi ka ieu Kutaibah bila hadis kana hadis. Karena bukti sa Kutaibah bin Muslim eta yarkabu. Eta birokibin yarkabu tumpak ieu Kutaibah fi mauqibina tumpakan Kutaibah tayatia sehingga datang Kutaibah asuko. Payaqulu ngucapkeun Kutaibah karena itu ziyadah sumayan soripu balik di Kutaibah. Warawa ngarin kana hadis Salakim Maidon min riwayat Ibnu Umar. Ani Nabi sallallahu qala ngadawu Salakim. Bil bab nabab an Jabir wa Hurairah wa Buraidah al-Aslami wa Anas. Qala ngadawu Anas wa aqrabu alpan deket-deket na riwayat min saroi ti hadal kitab tina syaratna ya kitab eta hadis Buraidah bi ghairi hadal labdi kulian hilapan. Parawahu ngariwayatkeun Anas kana hadis bi isnadi kana Anas hadis an Buraidah ti Buraidah. Qala Anas kana bukti sa Rasulullah eta ida daola di mana lebat Rasul asuko ka pasar qala ngadawu Rasul Bismillahirrahmanirrahim Allahumma inni as'aluka khairal hadis
Allahumma ya Allah ini cenah abdi eta salukan nyungkeun abdi ka Gusti Allah hadisu kana kaalusan ieu pasar. Wahai Roma jeung kaalusan perkara pian wae disuk. Wa auzu nyungkeun pangraksa abdi bika ka Gusti min syariat tina kagorengan suk. Wasarima jeung kagorengan perkara pian wae suk. Allahumma ya Allah ini cenah abdi eta auzu nyungkeun pangraksa abdi bika ka Gusti an usiba. Kana yen keuna abdi piadisuk yaminan pahajiron kana sumpah palsu pajir. Subkotan khosirotan atau akad-akadan rugi. Babus tibabi qaulil insan ari bab buat metelakeun sunat ucapan jelma liman ka jalma tajawaja nu geus kawin man tajawujan mustahaban kalan kawin nu disunatkeun. Istaro ata meuli man au pahala ata mega man pilan kana pagawean yastahsinu nu ngitung-ngitung alus kana pilan naon asarusa. Asobta au ahsanta wa nahwa jeung bangsa asobta. Rawaina ngariatkeun Nabi fi sahih Muslim an Jabir radhiyallahu anhu qala Jabir qala ngadaul li Kabi Rasulullah. Tajawazta kawin anjeun ya Jabir kultu ngucap kuring namanya. Qala Abu Bakar qala ngadauh Rasul bikron kaparawan am saeban takaranda. Kultu ngucap kuring saeban karanda ya Rasulullah. Qala Rasul pahal jariyatan atulah kaparawan dan teu kaparawan. Tula ibu haheureuy anjeun ka jariyah wa tula ibu ka haheureuy jariyah ka anjeun. Au qala tang adauh Rasul tadoha ka seuri jariyah anjeun ka jariyah wa tadoha ka jeung seuri jariyah ka anjeun. Kultu ngucap kuring inna Abdallah yakni ngamaksud ieu Jabir abau ka bapana Jabir. Tatuupia di maotan Abdallah wa taroka ninggalkeun Abdallah tisabanatin ka 8 anak awewe. Aw sabana tatuju wa ini sakuring eta karitu ngewa kuring an aji ahunna kana datang kuring ka ieu tisabanat bimislihinna kalan pandangna tisabanat. Babab tu mika cinta abdi an aji akan datang abdi imroatan kawe takumu anu ngurus imroa alaihinna ka tisabanat wa tuslihuna ngabereskeun ieu imroa ka tisabanat. Qala Rasul asobta bener anjeun. Wa dzukira dicarioskeun non al hadis Babu mari ya bab buat merelakeun perkara yaqulu nu ngucap jelma idza nadoro di mana ningali jelma fil mirah dina eunteug nalika keur ngaca ya. Rawaina ngariatkeun Nabi fi kitab Misina an Ali radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu kana bukti Nabi eta idza nadoro di mana ngeunteung Nabi fil mirah dina eunteug. Qala ngadauh Nabi alhamdulillah Allahumma ya Allah kama saperti perkara hasanta ngaluskeun Gusti kholqi kana awak abdi pahasin muga ngaluskeun Gusti khuluqi kana akhlak abdi kholqi khuluqi. Rawaina ngariatkeun Nabi kana hadis bihi dina ieu hadis di riwayat Ibnu Abbas di ziyadatin kalawan make panambah. Rawaina ngariwayatkeun abdi kana hadis bihi dina ieu hadis di riwayat Anas qala Anas kana Rasulullah taidana doro di mana ningali Rasul wajah kana Rasul fil mirana eunteung qala Rasul alhamdulillahilladzi sawa nu parantos ngaratakeun ladi kholqi kana awak abdi paadilhu muga ngaratakeun Gusti kana kholqi wa karim ngamulyakeun Gusti surat wajhi kana rupa lalai abdi pahasinna muga ngaluskeun Gusti kana surah wa jalani muga ngajadikeun Gusti ka abdi minal muslimin. Babu mari bab menatun perkara yaqulu ngucap jelma indal hujaman nalika diala getih. Rawaina ngariatkeun abdi fi kitab Misina Ali radhiyallahu anhu qala Ali qala Rasulullah man sabda jelma Qur'an macaman ayat al-kursi indal hujaman nalika diala getih kanat mangka bukti naon manfaat hujamati manfaat diala getih naman. Babu mari bab menatun perkara yaqulu ngucapkeun jelma kana ma idatonat di mana nyocok jelma udunau kana ceulina jelma. Rawaina ngariatkeun Nabi fi kitab Misina Nabi Rafi radhiyallahu anhu maula sulh perekan Rasul. Qala ngadawuh Nabi Rafi qala Rasulullah sallallahu ida tonat di mana ida tunat di mana ditojos naon udunu ahadikum ceuli salaseun kabeh palian kurni kudu eling ahad ka kuring wali sholli kudu maca salat adalah ya ka kami wal yakul kudu ngucap ahad zikrullah kana eling ka Allah beeureun kalan alus zikrullah hari eling ka Allah eta beeureun alus min dikrina tinimbang eling ka kuring.
babu ma buat mereka pengraya kulo nu ngadaukeun jalma kana ma idza khudirat di mana ditutupan non rijlu suku naman rawaina ngadeukeun Nabi kitab nisina Nasam bin Hansin qala ngadauh Sam kuna bukti abi tainallah bin Umar radhiyallahu anhu pahodar tu nutupan kuring rijlau kana sampeana ieu Abdullah qala ngadauh lau Abdullah sarojulun urkur inget anjeun aban nas kanu pang dipikan cinta jelema ilaika munggu anjeun qala ngadauh ieu Abdullah ya Muhammad sallallahu kana ma nasato seperti tanginas ya Abdullah min ikolin tina tali roena ngadet Nabi pina hadis an Mujahid qala Mujahid qadartu nutupan kuring rijla rajulin kana sukuna lalaki indah bin Abbas paqala ngadet Abbas radhiyallahu anhu ukur ingat anjeun ahaban nas kanu pang dipikat cinta jelema ilaika mung anjeun paqala ngadauh Mujahid Muhammad sallallahu alaihi wasallam padahaba ngaleungitkeun Mujahid adrahu kana tutupna ieu Mujahid roena ngadet Nabi pina hadis an Ibrahim Mundir Al-Khazami adu suhil Bukhari salah satu guru Bukhari alladzina jalma-jalma riwayatkeun anu tiladina fi sahihna hadis qala ngadauh Ibrahim alul Madinah eta yajibuna kaget alul Madinah min husni niati abi Atahiyah tina alus niatna abi Atahiyah babu jawaji dua ini Bismillahirrahmanirrahim al-mabasul hadi asyara ari bahasan nomor ka-11 fil ijma fi iqrari sahabinya al-mabasul asyir ari bahasan ka-10 eta fi iqrari sahibi syariat dina ngantepna nu ngagaduhan syariat tegasna ngantepna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqrarun nabi ari ngantepna nabi sallallahu alaihi wasallam ala qaulin kana ucapan min ahadin ti jalma eta kaqauli seperti dawuhan nabi sallallahu alaihi wasallam di mana aya sahabat nyarios ku rasul diantep berarti kaya-kaya dawuhan rasul naon margina rasul mah tara ngantep kana pamunkaran iqraruhu ari ngantepna nabi sallallahu alaihi wasallam alal fi'li kana pagawean min ahadin ti jalma eta kapilih sapertos padamelan Nabi sallallahu hiji sahabat midamel hiji padamelan ku Rasul diantep berarti kaya-kaya padamelan Rasul eta sabab Rasul tara ngantep kana padamelan sahabat nu munkar li annahu karna sana Rasul eta maksumun diraksa min ayyukira tina ngantep Rasul ahadan ka hiji jelema alamun karin kana pamunkaran sabab Rasul diraksa ngantep batur ngalakonan pamunkaran misalu dalik ari contona ikrar nabi eta ikraru ngantepna nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar ka Abu Bakar ala qauli netepan kana ucapan Abu Bakar radhiyallahu anhu bi ito isalabil qatil kana mikeunna rampasan nu dibunuh li qatilihi kanu ngabunuhna ieu qatil. Nah, dina nalika keur perang, rengse perang, Abu Bakar ngumumkeun yen salbul qatil pikeun ngabunuh. Naon salbul qatil teh? Segala harta nu napal dina awak anu dibunuh milik anu ngabunuh. Diumumkan ku Abu Bakar, kadangun ku Rasul diantep. Berarti eta teh kaya-kaya dawuhan Rasul. Misalna pipik nembak musuh takeur perang, curalieu. Sagala nu nempel dina awakna eta termasuk salbu milik nu pipik eta. Nu teu napal dina awakna nama eta termasuk barang ghanimah ke bagikeun. Kangjeng Rasul cicing we teu komentar naon-naon, berarti kaya-kaya dawuhan Rasul. Kadua, wa ikrari ngantepna Rasulullah sesam Khalid bin Walid radhiyallahu anhu an akli dobi tina ngadahar bayawak dawuh hadis Al-Bukhari. Khalid bin Walid ngadahar mancawak diantep ku Rasul teh nuangan diantep teu komentar berarti kaya-kaya eta teh padamelan Rasul meunang.
awas dobi lain bayawak nu di urang bentukna jika bayawak tapi hartina mancawak dahareunana lain lauk kan di urang mah lauknya eta mancawak teh sato nu hirup di padang pasir dahareunana cukup titiisan bumi karena nggak dahar naon-naon kiihna 40 poe sakali kelaminna satahun jadi jaluk satahun jadi bikang eta dobi nu eta nu dituang ku Khalid bin Walid Rasul disuguhan teu dituang ku Rasul mah tapi Khalid bin Walid nuang teu dicadam ditaros ya Rasul haram ieu henteu haram mangan kami mah teu resep nah, jadi satu contoh pikeun urang di mana kana dahar nu teu resep tong dipoyok ngan tong dilebok urang mah dipoyok bari dilebok suguhan seupan samput aduh gila kene ka poe minggu bari di dahar eta wama ari perkara puila nu dipigawe mah auma ata perkara kila nu diucapkeun mah pigoiri majlisi dina lian tempat Rasul wa alima terangeun Rasul bi kana ma puila jeung makila tapi walam yunkiru teu inkar Rasul kana ma puila jeung makila pahukmu wari hukum nama eta hukmu mah saperti hukum perkara puila nu dipigawe mah auma ata perkara kila nu diucapkeun mah pi majlisi dina tempat na Rasul auma ata saperti perkara kila nu diucapkeun mah pi majlis na Rasul ka ilmihi saperti terang Kangjeng Rasul halapa Abi Bakrin kana sumpah Bakar radhiyallahu anhu anu Abu Bakar eta layak kulu moal dahar Abu Bakar atau ama kana dahareun pi waktu goedina waktu ambekna Abu Bakar tapi sumakala tuang Abu Bakar 5 karena perkara roa berpendapat Abu Bakar al akla kana dahar khairon kana alus Muslim perkara nu dipigawe perkara nu diucapkeun dina lian majelis Rasul tegasna sanes dipayun Rasul tapi Rasul ningaeun Rasul teu ingkar hukuman saperti hukum perkara nu dipidamel dipayun Rasul sapertos hukuman perkara nu diucapkeun di hareupeun Rasul gitu. Jadi sanajan dipidamel dipangkeun Rasul teu ngabandungan atau diucapkeun lain di majelis Rasul tapi Rasul uningaeun anjeunna teu inkar kaya-kaya eta padamelan dipidamel di hadapan Rasul kaya-kaya eta ucapan diucapkeun di hadapan Rasul sapertos Kangjeng Rasul terangeun Abu Bakar sumpah demi Allah aing keur ambek moal dahar padahal teu dipayun Rasul ngan Rasul terangeun kakusa di wartosanana akhirna Abu Bakar dahar ke waktu ambek naon margina sabab anjeunna gaduh pendapat komo lamun teu dahar meureun ambekna beki gede da beuteung kosong masuk lada gede ambeknya anjeunna dahar ngan mayar kifarat sumpah ku Rasul diantep berarti boleh di mana urang sumpah demi Allah aing keur ambek moal dahar ari teh dipikir-pikir lamun teu dahar beki gede ambekna sok we dahar ngan kudu mayar kifarat payus tapadu mangka diala paedah minhu tina ieu ikrar minhu ti Abu Bakar naon jawajul hansi meunang narajang sumpah bal nadbuhu balik ka sunat ieu hansi ba'dal halfi sabada sumpah idza kana di mana bukti hansi eta khairon leuwih halus jadi bisa diala paedah lamun sumpah kitu tinggalian yang terbaik misalnya demi Allah aing moal dahar ketika ambek ngan lamun dipikir-pikir lamun teu dahar beki perih beuteung beki gede ambek sok we dahar ngan kudu naon kifarat al mabasul hadi asyara pik pangabersihan kana tataburan panjuran aduh ternyata tina kaca yang widen gitu kan kaca itu